Yang iya bapak nyeri cangkeng, cingka dia pang mencetan kumaha jawaban ibu harita. Sarua hoream. Hiji waktu ibu bakal ingat karena perkara eta. Borosot orang buka budak, isat gede, ngaran geus kolot, loba karasa ibu nu nyeri cangkeng, jug titah budak ibu. Nyai emak nyeri cangkeng, pang nincakankeun hoream. Ibu teu kudu ngamuk, carekan awak ibu. Ieu teh perhitungan Allah, Pak. Matak sebenarnya bisa aya di dia pemudanya ya, nurek baung, jum, dek bedegong, pek, dek barakasakan, jum, hiji waktu bisa eureun Pak, kusaha, ku anak nalika urang geus kolot, anak baung nyerina bebeakan, matak baungna urang, bageurna urang lain keur batur, baung balik ka awak urang, bageur ge balik ka awak urang, matak kuring tara nyarek kana dek baung, jum, sing leuwih baung, sing bedegong gitu, kagok anjir ah, nya, bisa rek baraong, jum. Ibu bisa ngomongkeun batur,